Assalamualaikum. Salam. Saha ieu teh wayah kieu? Waalaikumsalam, kela atuh. Saha ieu teh? Eh, Pak. Aya naon? Ame ieu bade nyangat acis ieu teh ya. Oh, sok tuang salik heula, salik heula. Kaca Kokom sanes. Waduh, kana sambetan si Kokom teh. Si Kokom kumaha? Eta tadi teh si Kokom teh bebareng kas da buka bade ka mana mah, Pak. Sigana mah bade ka Arab saurna mah. Bade ka Arab. Nya da cenah heueuh cenah emok can geus lalieur cenah emok wae. Eta bawa nu neangan urang ieu. Wah, bade nu rek nagih ka urang ieu. Menagih ieu. Naik ah. Urang puus ieu. Kudu naik ya, urang. Bawa nu nagih ya. Sia naon? Ieu kami kaum bilangan ku aya nu nagih teh ya. Saha cenah nagih saha? Bang Emok teh anu katilu cenah itu teh. Kumahaan geura ieu kami. Wah, nu nagih ka imah kami, di nyaho di mana imah kami? Mah ieu. Emang aku ngaku imah kami nya. Lain urang mah. Dia sugan aya nu bejakeun urang ka dieu keur ulin. Urang geus dibejakeun eueuh urang teh tapi kan ieu cenah da ieu imahna cenah. Setoran barang itu. Yang geus we bere atuh heula saeutik mah. Bere ngambelan sugan nya. Mas. Kumaha sia itu geus tagihan wae. Dibejakeun eueuh urang dibejakeun eueuh ka Arab tapi anger nya eta nungguan cenah. Urang rek naik. Rek naik ka mana? Rek nyumput. Lain rek nyumput. Maka ada yang bejakeun kieu lah keur dinas gitu. Da enggeus tadi kieu dibejakeun. Oh, bejakeun aya urang rek mangkat ieu. Bejakeun ieu rek liar aya teh. Rek mangkat lah. Rek liar. Ayeuna moal ayeuna bejakeun kumaha? Tah ini wae. Engke we kitu ka imahna bejakeun keur eueuh we gitu. Heeh, atuh ka dieu gitu. Heeh. Heeh, kayak gitu mah. Aduh, Bapak, punten pisan ieu. Ceu Kokom teh teu aya. Kumaha nya? Abdi teu percanten ah. Nya mangga we sok pilarian ka dapur bilih teu percanten mah. Da ieu mah sanes bumi, na tuh da ieu mah bumi abdi. Tadi nyarioskeun ka bumi Cikokom cenah dieu. Sanes nya eta ieu mah bumi abdi si Kokom mah sok kitu mun mun ngahutang teh sok ngakukeun imah batur. Bisi teu percaya mah sok we hayu ka dapur. Ayo sok. Pilarian sok. Nang pilarian we da. Oh, da abdi mah tara ngabohong. Ayo sok we. Urang tingali. Sok hayu kayaknya tingali. Ye Pak, antosan lah di dieu nya. Itu acan ditutupan. Oh, deui bisi ditutupan. Bisi bapak bau. Kan antosan lah cari heula di dieu nya. Sok cari heula, cari heula. Oh, mun. Itu can ditutupan. Mun sok. Ya, heula nya antosan nya. Mun, mun. Tolong teng, tolong teng. Ini balik, ini balik. Ini balik. Tuh, kumaha? Si Kokom mah kalah. Ieu. Eh. Naonan nyumput eh. Ieu. Mana ngomong wae. Eh. Ieu. Hah? Naonan nyumput? Henteu. Tuh, udah kami mah teh salah, da udah kalah nyumput sekali ge balik. Ngomel-ngomel ieu ieu. Urang tara bohong urang mah. Ngomel naon da eueuh gas atuh mah. Urang mah. Iya ngomel. Oh, ngomel. Pura-pura. Kumaha urang yo? Urang mah lain ngabohong. Ngabohong mah dosa. Apa mah urang mah ngabohong itu bener. Lamun bener mah. Lain bohong meureun. Geus we Kom berenan anu mah beresan atuh duit teh kumaha meureun. Ieu anu mah. Rek kumaha? Salah duit mah. Oke lah mun geus aya. Ah, lamun geus aya wae kureta ge. Oh, da kumaha duit. Duit mah loba. Rambut teu eueuh. Rambut teh ngaraweun. Jadi urang cecak cocok heula ka ditu ka dieu we. Terus ayeuna kumaha? Aya Nya ayeuna mah kieu we urang rek naik-naik. Heuh bayar ku naon atuh, bayar ku tanaga bisa teu Pak? Ya, wayahna we mah henteu teu tiasa. Sugan panco gitu cara bapak di dieu. Ah, henteu. Ieu ge teu tiasa panco. Ku tarucing, sugan ku tarucing. Henteu aing aing ku acis we deui. Ah, ieu mah. Wah, nah ieu nu terakhir sih nu katilu. Ieu bapak. Urang mah Pak, samemeh unyam ieu ka bapak mah tara boga hutang Pak. Ya pokokna da bari nginjem heula pan eta ka abdi. Tah sanggeus boga nginjem ka bapak, abdi jadi boga hutang Pak. Bapak sok unyam ieu teh rek nagih bapak. Ah, hayang nyaho Kom eta mah perenan we kumaneh sok. Oh, ayeuna Ulah sok kali riweuh kuring ah. Ayeuna Kuring mah geus lieur. Ya, ayeuna mah kieu we, ayeuna terakhir sekali deui mah. Terakhir ayeuna. Anu terakhir. Suka mah nagih-nagih deui meureun. Oh. Nya ayeuna bayaran heula gitu. Suka Ayo eueuh duit ayeuna ieu Pak, hampura ieu Pak. Oh. Heueuh, bae can lebaran urang hampura Pak. Da kumaha atuh da ayeuna nu terakhir di nu katiluna di ayeuna teh. Alhamdulillah terakhir nanya banyak. Mau bayar. Terakhir. Bayar heula. Pan isukana mah ditagih. Ayeuna ditagih. Bisa teu percaya mah. Tuh. Talepek tuh. Eueuh urang mah. Tuh, bapak ini ayo Pak, acis. Acis aya acis gitu. Heueuh Pak. Heueuh ayeuna uh gade-gadekeun. Kumaha bapak lamun nyekelan ieu sugan nu aya nyekelan naon mah tuh Pak. Gas itu kumaha jual? Gas terus kosong tuh. Komporna? Komporna nya bapak bade nyana kompor mah enggak. Ai bapak ngajukeun kompor mah gitu. Canak di kompor. Ya komporna di salah. Mau cek ngomong. Tah Kayak bapak bapak acisna gitu. Bapak pokona mah cepengan heula we ieu ieu. Nya cing urang rek nanya ka ditu ieu. Sugan aya kurang boleh. Sok. Heuh cekelan ieu nya. Sok. Cicing cekelan. Asa kuliah teuing di. Aing teh nyekelan kompor nya. Ah, orang segala kayak sudah nyumput deui, nyumput deui. Kolor. Yo, mana duit teh? Jangan duit. Oh iya, keur duit. Oh, kalau ge molor Iya, gitu. iya neangan tadi dia ya kan sabaraha lapis betul. Ah, Hiji. Iya karek kapanggih tah. Ya bungana kan duit kurang berbunga tah, ieu bungana ye. Ya. Oh. Engke tenang, karek bunga sakieu. Di dieu aya barang. Mana? Ah, tenang ye. Oh, percaya. Ah. Duh. Kur 1000 eta mah. Ah. Asli. Ah, asli kur 1000. Kemar Garuda. Ieu duit. Ah, duit. Lumayan. Utang urang teh bayar teh 100.000. Kakak bukuna heula. Bukuna heula engke tinggal 100 deui. Oh. Tah ieu tuh. Ieu Bu. Tah. Tuh 1000. Nah, urang aya geus kacocokan heula tah ieu 1000. Engke tinggal tusna nya, tinggal 100 deui. Oh, nya. Heeh, ieu 1000. Tinggal 1000 ke nya. Tinggal 100 heeh. Ayo mas rada geus rada rugrug tah. Urang mah urang tentang ya rek jeung bungana bungana urang mah teh mayar bungana pan heeh bisi butuh bunga. Engke meureun ieu ratusna ieu tinggal nanti ieu karek bunga ieu teh. Heeh, tah ieu bungana, ieu mah modal ye. Tah ieu bungana ye cekel ku maneh bungana mah. Urang geus teu boga bunga we mah. Tinggal pokok unggul. Bungana geus dibayar. Nah, geus atuh ieu mah diampihan heula we. Heeh. Tah ayeuna mah heeh hampura lain teh hayang buru bayar. Heeh. Ampihan lah nya ieu. Heeh. Pelit udah bapak mah. Aya nginjemkeun. Lu nagihan bang apa? Udah tadi tagih mah kumaha? Oh, urang geus geus nginjem tah boga hutang mah asal mah teu boga hutang teu nya pinjem mah. Urang mah lain sare ieu teh neangan duit. Tuh. Oh, Kan neangan duit. Heeh. Eta ayeuna mah kitu we. Ah, Arek ek ngenaon? ah moal. Masih duit itu. Sugan bisa hayang duitna dianakan gitu tah. Bade nganakan mangga ieu mah. Nya ieu rumah geus burit teh. Nya mungkin we meureun tinggal buna tinggal buna tinggal ratus cenah. 500 eta geus 1000 tah. Ieu geus heueuh ini gitu tah. Aduh, ampun. Ya pokon mah jangan lupa ya like dan share komen di bawah ini pokoknya mah. Ingat Dudung Channel. Eng naon teh kode. Pokoknya mah kitu lah.